hiji urang hiji nanti hiji kepuasan diri yang urang geus mampu seperti kieu itu sementara nu lain teu bisa. Hiji alasanana ogah, lan kadua alasanana tuluy, lan katilu alasanana kitu-kitu keneh. Padahal di antara doa-doa ieu teh mungkin 1 bulan ieu urang candi ijabah, 2 bulan ieu candi ijabah, mungkin 1 tahun ieu candi ijabah. Subhanallah, Allah Maha mengijabah. Cuman Allah menguji sampai di mana letak kesabaran kita untuk beribadah. Jadi arah tujuan kita bermuzakarah seperti ini tujuannya supaya kita lebih yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Yakinan billah, yakin kepada Allah, yakin kepada Nabi kita Rasulullah SAW. Padahal kita belum pernah bertatap muka, tapi subhanallah, karena hati dan batin kita terpanggil dan dipanggilkan oleh Allah untuk kita supaya mengenal Rasulullah SAW, sehingga kita melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah, yaitu bermuzakarah. Sunnah artinya melaksanakan apa yang diperintahkan Rasulullah, ya kan? Sunnahnya jamaah, kita berjamaah, yuk melaksanakan kita berjamaah untuk beribadah kepada Allah supaya kita terus ngalaksanakan tauhid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Syarat mutlak yang paling utama, janganlah sekali-kali ibadah kita disatukan dengan kemusyrikan. Karena tidak sedikit banyak orang yang ibadah tapi disatukan dengan kemusyrikan. Contoh, percaya dengan dengan sagah subuh lah gitu, nanti itu ini segala macam, eta perbuatan-perbuatan anu menyalahi aturan data nggak ada dalam syariah Islam. Jadi di syariah Islam ini dijelaskan berkumpullah, bermuzakarahlah atau muzakarah bermusyawarahlah untuk kebaikan. Contoh, Syekh Abdul Muhyi Pamijahan, Syekh Maulana Mansur Rudin, Syekh Jafar Shadiq berkumpul di Guha Saparwadi. Ya kan? Berkumpul di guha itu tujuannya apa? Ngapain jauh-jauh ke guha? Supaya mendapatkan ilham dari Allah. Bagaimana caranya mensyiarkan agama Islam? Bagaimana caranya mensyiarkan tauhid? Nah, ini kita kesempatan dari Allah untuk berkumpul supaya masing-masing kita punya tugas nanti suatu saat. Syarif Hidayatullah jadi seorang ustaz. Ustaz di sini bukan hanya fasihah ngaji, fasihah kitab, tapi fasihah cara mengkaji diri dan mampu meluruskan akhlak yang jelek di jalan Allah supaya lebih lurus di jalan Allah Subhanahu wa taala. Tak ustaz. Artinya ustaz itu sebagai penasehat. Urang bisa ngasehatan jelema geus ibadah. Jadi ilmu anu kumaha dibikeun yang diberikan oleh mama itu supaya kita mampu memberikan lagi kepada orang lain. Satu kebaikan ditambah 2 kebaikan. Kalau kita udah bertausiah kepada 10 orang, berarti kita akan bertambah lagi menjadi 100 orang. 1 orang. Kali kita mendapatkan tausiah, memberikan tausiah, penerangan, kebaikan terhadap orang lain, kalau seandainya kita belum mampu seperti itu, berarti kita selama ini nol besar. Contoh, ada orang ada bermasalahan, segala macam permasalahan, kita luruskan. Beri nasihat. Setidaknya orang akan berpikir, ya, berpikir jernih. Oh, ternyata obrolan seperti ini, nasihat ini baik. Sehingga dijelaskan lagi sama orang, berarti kita mendapatkan bahagia, yaitu berkahnya kita memberikan nasihat kepada orang lain, yaitu fahala dari Allah secara hakikat. Pada dasar syariat, kita juga akan dihargai oleh orang, bahwa kita ini dituakan oleh orang lain. Nah, 1 kebaikan tambah 2 kebaikan kali 1 dengan 10 kebaikan. Artinya kita memberikan nasihat kepada 10 orang, pasti ini 1 orang juga pasti memberikan nasihat kepada orang lain itu per 100 orang. Kali sekian ribu, kali banyaklah kita memberikan 1 kebaikan, kita tambah lagi menjadi 2 kebaikan, berarti 3. Dari 3 kita kalikan dari 10, dari 10 menjadikan kita 100. Mungkin kita ribuan. Sehingga apa? 1 kita doa dari orang yang telah kita nasihatin, sehingga menjadikan berkah orang lain untuk berbuat baik. Subhanallah. Surga mana yang kalian akan cari, kata Allah. Pilihlah surgaku, kata Allah, untuk kalian. Yang ketika di dunianya mensyiarkan kebaikan, ya kan? Kebaikan dengan budi pekerti, dengan akhlak yang baik, dan jangan diiming-iming oleh sifat suudzon. Kita harus berbaik sangka, selalu berbaik sangka. Insya Allah
Tujuan kita berzikir bukan mengharapkan apa-apa, tapi mengharapkan ridho Allah. Andai kata Allah sudah meridhai, apapun yang kita mau, Allah akan kabulkan. Demi Allah. Karena janji Allah itu mustahil bohong, wajib benarnya. Sehingga apa kita melaksanakan seperti ini, kita tujuannya adalah untuk menikmati hidup. Karena apa? Orang-orang yang rugi di dunia maupun di akhirat, ketika di dunia itu dia tidak mengambil iktibar atau pemikiran dalam kebaikan. Contoh, kita di dunia hanya terus menggali masalah urusan aliyah dunia, usaha. Akhirnya tidak sedikit orang yang selalu usaha hancur. Ketika hancur, mau bagaimana dia mencari nasihat susah. Tapi kalau seandainya kita ini balance, dunia oke, ibadah oke. Ketika kita dalam masalah keterburukan, masalah urusan dunia, maka urusan kebaikan itulah akan datang kepada kita. Akhlak berarti. Jadi subhanallah, alhamdulillah, mudah-mudahan orang jadi ahli hikmah yang baik. So, mama ingin bukan mama yang menciptakan, tapi Allah yang menciptakan al-hikmah. Mungkin seperti ini. Mama ini harus ada mama-mama yang lain nanti suatu saat. Ya kan? Yang mampu memberikan solusi, yang mampu memberikan nasihat, yang mampu memberikan sebabnya itu menolong orang lain dengan doa dan nasihat. Itu yang kita cari. Dan untuk bekal seperti ini, berarti kita perlu proses. Prosesnya seperti apa? Ya seperti ini. Seperti ayeuna ieu melaksanakan proses. Insya Allah ulang pasti jadi jelema-jelema anu naoncing anu berguna. Ari jelema anu berguna anu kumaha? Anu mampu merek kebaikan terhadap orang lain dan mampu menyebarkan kebaikan itu. Eta jelema anu berguna. Anu jelema anu berguna naon cing? Jelema anu frustasi, mikir sorangan, masalah sorangan, akhirna permasalahanna urusan sorangan teu bisa dipecahkeun jeung lain. Tujuan seperti itu supaya mecahkeun setiap titik permasalahan urang, boh lahir maupun batin. Tujuan muzakarah seperti ini, tujuan tawasul, yaitu untuk lebih mendekatkan diri ke makrifatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Makrifat yang sesungguhnya, makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita lebih dekat dengan Allah. Tidak ada kenikmatan, tidak ada kebahagiaan, tidak ada kenyamanan, cuma satu ketika kita mengingat Allah. Dan ketika kita mengingat Allah, jangan sekali-kali dicampuri oleh sifat-sifat syirik. Hanya kepada Allah kita meminta. Hanya kepada Allah kita tergantung. Hanya kepada Allah kita memuja. Memuja Allah. Hanya menyebut Allah aja. Subhanallah berkahnya. Apalagi kita sering menyebut Allah. Hanya kepada Allah. Jadi intinya baik dalam berakhlak, kelakuan. Baik melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah. Niatnya lillah, niatnya fisabilillah. Kalian datang jauh-jauh ke sini tuh jihad sama. Jihadnya apa? Memerangi hawa nafsu, yaitu apa coba? Memerangi hawa nafsu, kemalasan. Buhulan syaitan itu kata setan ngomong dia ya. Allah percuma ngaji jauh-jauh geus di mage sarua. Oh beda. Antara dekat dengan jauh itu beda. Perjalanannya setiap detik, setiap langkah itu menjadikan ibadah. Menjadi pahala. Kalau dekat aja yuk. Kalau kita di rumah sendiri, belum tentu kita seperti ini. Jadi, subhanallah luar biasa. Apa yang kita laksanakan ini berdasarkan sunnah Rasulullah SAW. Dan satu perkara yang harus kita ingat. Jangan sekali-kali kita musyrik. Hanya kepada Allah. Allah, hanya kepada Allah. Mudah-mudahan orang sadayana kenging hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Di paparinan terus-terusan urang ku Allah ternyata kanikmatan dina ibadah. Sebab lamun jelema geus nikmat dina ngalaksanakeun ibadah khusyuk. Tapi orang ketika dia melaksanakan ibadah dengan terpaksa, maka datangnya adalah kelalaian. Ulah ieu keur zikir. Lah, sare teu nyaho ieu keluar, cus ngawaduk. Mah jadi atuh zikir mah. Jadi lamun zikir teh sing bener. Lamun nonton TV pati penjong-penjong, komo ningali ping-ping badal mah edan. Nalika keur zikir mah la ilaha tuluh molor. Atuh entong zikir percuma jauh-jauh ukur kadang-kadang molor mah.
maneh teh gitu jadi ya orang berzikir teh ulang gitu ulang nutan wae di sekolah mah ngewak gitu wah tara mama cenah di mama sok khusyuk bororah khusyuk ningali asbenu badag lain lagi udah akhirnya nyeun anak deui nyeun Alhamdulillah barokah. waduh Lagi nyawa nggak? Rezekinya. Jadi warjuk nih. aduh kena warjuk nih wah jadi ulah ayo we kuda kuirit tinggal kui teureun-eureun dewek kitu deh batur itu contoh geus borojog coba atau kan gitu mah urusan gitu langsung hahaha Astagfirullah. jadi mudah-mudahan orang teh jadi jelema sok salat sing jadi ahli sok soleh Semangat. sing jadi tukang sok sepatu minta kurang nggak jadi dina ngaji ye tong terlalu serius teuing sob naon lamun serius teuing jadi urang teh teh asa becar sob lamun jelema zaman ayeuna mah lamun ngobrolna heureuy loba jadi ayeuna teh tunuk tapi lamun serius teuing kira teh anu kanyut tadi cabakan teh kabareuna penting salah salib gitu sepuasa berapa we? 7. Alhamdulillah beres. Subhanallah. Jadi syukuran oge anu puasa saum 37 poe geus alhamdulillah gitu ngalaksanakeun naon teh saum. Jadi mudah-mudahan we ladang tina paruasana fatur oge Rahman nya Syarif oge sing ku Allah digampangkeun urusanna sing dikabul hajatna doana sing dimustajabkeun ku Allah Subhanahu wa taala gitu. Jadi lamun urang cenah hayang ngamuk mah berpuasalah. Banyaklah berpuasa mengosongkan perut supaya kita selalu mengingatkan. Sebetulnya arti saum atau puasa itu bukan hanya untuk hikmah untuk kita, tapi hikmah untuk kita lebih mengenal orang-orang lebih kecil daripada kita. Contoh urang mah ngeunah dahar, buah di ditu mah urang batur candaang. Ya, berarti lamun puasa mah bener kieu ngarasana urang teh boga dahareun teh. Jadi supaya lebih urang kita toleransi kepada orang lain, peduli lah. Enak jelema miskin atau jelema susah datang ke urang keur barang dahar menta nya sia usah lah ulah kitu tulungan. Berarti eta kesempatan datangna ti jelema hakikat ti Allah oge eta diiringi ku para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Jadi artina urang kudu sensitif dina hal-hal perkara masalah anu samar-samar. Nya bisi eta teh Allah marentahkeun supaya urang diuji, mampu henteu diuji seperti kitu gitu. Jadi lobakeun dina jeung ieu lobakeun oge sedekah. Entong sieun ka dahar. Setiap urang kadaang rezeki ku jelema, maka insyaallah wal awalu wal akhiru wal dhahiru wal batin. Allah anu maha batin pasti ngagerakkeun hati-hati jelema supaya dilancarkeun urusan rezeki urang. Jelema teu koret mah moal susah hirup. Tapi jelema koret insyaallah susah. Contoh. Boga rokok misalkan sabatang. Besok koret teh di dieu teh dipaut pos pedang. Spesial. Sat. Wah. Kok ngai batur deh, lep cokot teh lah. Tika geus beakna. Batur mana remak ieu? Rek menta era da koret. Sebetulnya mah amal koret teh nyiksa dari sorangan. Tapi lo lombok bak. Begitu urang eueuh da teh era. Bayananya sorry. Teu da nya oge teu koret. Jelema anu teu koret mah moal susah hidupna. Ye nya, sakali deui jelema yang berehan, yang dermawan cabut nyawa mama sekarang. Demi Allah, demi Rasulullah tidak akan pernah diberi kefakiran sama Allah. Bahkan orang yang selalu memberi akan Allah anugerahkan kebaikan. Bahkan akan melimpahkan rezekinya. Cuma ketika kita tidak pamrih atau memberi tidak diingat, maka Allah akan langsung cash ya Allah. Satu kontan, kedua dianjuk. Kontana di dunia, dianjukna ke di akhirat. Rizkina di dunia, milikna di akhir. Jadi rizki jeung milikna teu sarua. Ai rizki mah nu kadaang, anu katingali, ari milik mah ke di akhirat. Contoh, kita makan.
dahar bebarengan. Anu mere dahar teh ieu. Nya kadahar ku urang eta naon cing? Milik. Milikna naon cing? Di akhirat. Di dunyana engke digampangkeun deui urusan urang. Jadi aya nyata sirkulasi rezeki ti Allah. Nah, setiap urang aya ge. Lamun urang mere kadaharan ka jelema ya, contoh. Salah seorang teh kudu boga duit 500.000. Tapi kadahar ku jelema. Hayang kadahar ku jelema, niat tanya. Begitu manehna kabeli. Eta kucing. Begitu meuli manehna kabeli naon sarupa kadahar ku jelema. Tinggal ku panen. Setiap kita sedekah adalah naon cing? Nanam. Pasti kita akan panen. Jadi insya Allah setiap nanam pasti akan panen. Tapi setiap kita terus-terusan memakan diri untuk diri kita sendiri, kapan kita akan panen? Jadi artinya, ayo we di gunung-gunung beah disimpen na telebung, horon duit ge hege duit simpen teu sedekah mah pirit. Ayo we pengeluaran teh gering mah. Itu mah, ieu mah, rugi mah, ditipu mah, segala macam. Akhirna dunya teh beak dabongan urang teh sedekah, kunaon jelema leungit mobil, kunaon jelema leungit motor, bongan teh sedekah. Jadi lamun sedekah mah aman, bebaskeun. Sabab naon? Aya ngajagaan sa malaikat Allah. Sabab naon? Barang siapa yang bersedekah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa yang bersedekah hanya sebuah korma satu dengan ikhlas, ibadahnya sama dengan kita sedekah sebesar gunung Uhud. Ukur segede korma. Komo deui lamun urang ngawarkeun beuteung jelema. Kartos teh. Komo deui lamun ngawarkeun beuteung mama. Waduh, ulah kamu mau langsung mama deui nya atuh. Da ieu teh cebrak teh aing teh dosen ieu teh. Maneh bukan mahasiswa. Nya. Sabab naon? Seorang guru tetap dosen. Nya. Anu di papatahan berarti mahasiswa. Aing nanya ari dosen digaji teu? Digaji ku saha? Ku mahasiswa. Ku bayaran. Sakola ge kitu bayaran nya. Mau baekeun guru ge cabrak we terus aya digaji henteu da lok-lokan bukan anak di pamajikan bener. Tah guruna murid teh ngalar. Entong cara si Sari. Kenceng salah kenceng. Itu sekali-kali aing teh kudu nyatu. Kalau nanti onam ya. Astagfirullahaladzim. Ampurain. Panyoin. Mohon. Ulah jangan panyon. Astagfirullah. Lamun bisa mah ku guru teh ulah diper. Kudu langsung mer. Jarang. Kewe nunggu juga mama teh geus boga duit can. Begitu. Assalamualaikum. Tah, mama minta duit. Tuh, salah. Budak mah, mama Yogi, enggak tuh mah bu, sedekah ya. Itu anu sensitif mah. Siapa naon mikir, aing mama teh mama guru teh bener boga anak, boga pamajikan, boga hidupadeun. Oh aing aya kesempatan ti Allah aya menang rezeki buru-buru teu dibenta, langsung laporan ke Allah. Hakikatna sababiahna ka mama da mesti digerakkeun hate urang teh ke Allah kabeh. Omat jelema teh eta upaya kabeh oge. Segala rupa naon amalia, segala rupa naon lakuna geus digerakkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Urang mah ku roh jeung jasad anu ngagerakkeun di wati Allah. Urang mah la haula kabeh. Amin. Amin. Terus Haji. Haji nya. Hajinya. Jadi urang kudu sing bener-bener mahabbahnya. Nah, Ibu Haji Damala Syah mama kita bi aing meuli pintar daripada dari eta wae pangajian mah loba nya asbak gajian da aya tempatna asbak aya tempatna cai aya tempatna sagala aya tempatna berarti naon sih urang kudu bisa nempatkeun diri kumaha carana supaya urang genah keur kahirupan salawasna keur kahareupeuna sabab naon survei mama teh geus nelaah yo dari zaman orang pertama ini ketika ayeuna geus umur 70 tahun misalkan ya. Orang-orang yang dulu teh orang teh berehan teh gitu nya. Diuji teh kan kasusah heula.
Ternyata setelah itu sekian tahun yang akan datang justru mereka itu orang-orang yang maju, yang sukses. Tapi eta jelema koret, aya hiji jelema koret mah disebutkeun dia gibah teu meunang. Aya hiji jelema koret ngan pernah ngadenge bener itu mah urang simpang asli. Aya hiji jelema koret tikat duit 10.000 we kueurit. Di depetan ku plastik ya, begitu maot bulu duge nyamar. Akhirnya duit teu kabagikeun dah ku beurit hungkul. Pernah ngadenge teh? Aya da caritana. Memang ngadenge. Ternyata ripuh jelema koret mah geuning. Duit numpuk. Ya, punten duit teh salomari. Ya, terus duitna salomari timimitin 50.000-an, 20.000-an dibeungketan. Tapi mainnya hirupna susah. Susah borah baju oge noncing taramalan. Aya pernah ngadenge teh? Ayangan mau atau disebutkeun nya karunya dan geus maot nya bising jadi karunya disiksa. Jadi eta jelema koret boning ku koret-koretna keudahar sorangan oge mah nangis koret. Tika bajuna oge tamalan, tika tempat ieu naon teh kamarna oge nya. Tinggal sabat butut hungkul padahal dina rumah itu duit hungkul. Berarti nancing eta jelema geus diperbudak ku dunya. Diperbudak ku syaiton. Jadi eta teh contoh sebab di dunia hungkul dohir loba. Loba dunya, mobil kababalatak penyakit teureun-eureun. Nya, dunya urang jago itu saya kieu jabrean ku penyakit urang kudu mayar penyakit eta ratusan juta hargana. Disesuaikan ku Allah ge. Mantap. Kalau kita banyak makan tanpa kita buang berak, maka tunggu-tunggu penyakit. Ibaratnya setiap air yang bengenang, ya, tidak dibersihkan atau tidak mengalir, jadi bau busuknya, atau dihinggapi oleh nyamuknya. Sarua rezekinya gitu, lamun uang terus rezeki ditumpuk, sementara uang kebutuhan berkali-kali itu dikeluarkan, ukur zakat, sedekahnya, serupa nanti dikeluarkan kewajibanana, maka akan azab datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berupa pertama kegelisahan hati, kedua yaitu penyakit yang tidak akan pernah sembuh, tidak ada obatnya, dan ketiganya dihibit oleh Allah kesusahan yang tidak pernah ada ujung pangkal. Tapi orang-orang yang berehan, dermawan, saling berbagi, saling memberi, saling menolong, subhanallah. Bahkan malaikat pun berdoa, ya Allah, berikanlah dia berlimpah ruah rezeki karena dia Fulan bin Fulan telah mengamanahkan rezeki darimu untuk disebarkan kepada yaitu umatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rugi nggak jadi orang begitu? Enggak, sama sekali nggak rugi. Justru orang-orang tersebut adalah orang-orang yaitu termasuk khalifah di muka bumi. Terugi orang, aduh mama, uang duit jutaan tuh bisa keburu jutaan. Bukan duit 20.000, sesakeun 5.000, sedekahkeun. Pernah gitu. Hasil ngojek, hasil duit 20.000, sesakeun goceng. 15.000 disiber ke anak majikan. Ingat ke fakir miskin, pernah ada gitu. Mual berkembang usaha urang lamun teu ngalaksanakeun kitu. Masih kena kasieuna. Lamun urang ngabalikeun duit 10.000, maka datangna 100.000. Lamun urang ayeuna micin duit 100.000, datangna jutaan. Demi Allah, janji Allah mustahil bohong, wajib benerna. Pernah uing seperti gitu. Aing ngabalikeun duit 500.000 dia. Punten lain-lain ieu mah keur contoh supaya urang suangat ya. Aing ngabalikeun duit 500.000 per minggu. Karena tuh datangna subhanallah luar biasa. Karasa ku bawa. Hate bunga begitu urang nanti asa jadi raja ieu teh gitu. Hate urang bunga, doa oge mustajab, tapi nalika urang teh sedekah subhanallah. Enggak kana hate. Berat ngagidik asa uga kadi aya bulan setan bongan jelema-jelema nu tara sedekah maka dituturkeun ku ribuan setan. Tapi jelema-jelema nu ahli sedekah dituturkeun ku ribuan malaikat. Ya kan? Jadi subhanallah mah yang naon atuh dunya dikumpul-kumpul. Oh, apa ai jelema mah begitu menang duit cita-cita hade. Duh, mau kursi ya, mau dia halus ya. Banyak kursi kuban wae. Ganti ah. Bani mahal teh kuban wae atuh mau kursi deui kreatif. Begitu itu
lain nyindiran maneh aing geus itu. Lain nyindiran maneh. Dan teh diganti kan bandai gitu. Amburan aku diganti ge mah. Ya. Memang antik sih Banawari gitu. Antik ya Allah. Agane gitu. Jadi aya perkembangan kieu. Aduh, nuban aing urang sedekahkeun kan lu ieu. Naon? Coba sih ya. Tah iris aing. Kursi ban maneh disedekahkeun. Karena miskin. Anu tutukeun kursi ya. Tah iris kuping tong jadikeun aing guru lamun teu diganti ku Allah li hade. Amin. Ganti. Jauh naon? Da cek ini semua urang yang Allah. Urang memberi menerima. Urang memberi menerima itu ti Allah. Ngan ayanganna lamun berilmu mah urang memberi diberi hidayah terus ku Allah. Khusyuk heula, istiqomah heula. Mantap aya hiji rezeki yang kita tidak duga ada rezeki yang begitu manusia itu dapat rezeki, setan teh langsung luas. Langsung bacir setan teh jelema menang rezeki. Rezeki naon? Rezeki hidayah. Nah, alamun rezeki dunia mah setan embrak keneh. Sia ku kamiskinan mah diuji masih kena kuat. Ayeuna sia diuji ku beungharan kuat teu. Gitu. Malinur kan itu mah. Gitu jadi. Artinya lamun urang ngabalikeun hiji perkara maka datang berkah di Allah Subhanahu wa taala. Yakin. Bahkan umat aja aya hiji jelema munang duit langsung dibikeun. Munang duit langsung dibikeun. Sehingga malaikat ge bingung. Eta jelema teh tiap dibere rezeki dibikeun we, dibikeun. Nya ayeuna kieu contoh murid mah murid fatur diberi duit kuliah besok 1 juta digoloskeun deui sedekahkeun deui. Penasaran diberi deui goloskeun deui akhirna berarti nangcing enak kieu. Anak kecil ketika dia nangis dikasih sama kita 1.000 dibabetkeun duit 1.000 berarti nangcing kita berpikir bagaimana mungkin anak kecil ini butuh 2.000 setelah kita kasih 2.000 eta anak kecil masih kena nangis dibabetkeun deui sampai dicuri. Berarti perlu 5.000 diberi 5.000 dibabetkeun teh akhirna nangcing heuh jung supaya cukup kabeh urusan maneh. Hartina lamun urang diberi rezeki ku Allah langsung terus digoloskeun demi Allah ganti kabeh. Ngerti? Logika? Ya. Jadi hartina sagala page urang antara logika jeung batinnya kudu saimbang. Ya. Antara keyakinan, antara ketauhidan, ya. Syariat jeung hakikat kudu saimbang. Ayeuna hakikat we. Habumin Allah we. Da Allah ge teresepan. Antara hakikat jeung syariat kudu saimbang. Lamun hakikat hungkul teu make syariat, nikung ibarat noncing, tatangkalan eueuh kulitan. Ibarat tatangkalan eueuh akaran. Ayeuna aya akar eueuh lehanan, pae. Jadi kudu saimbang. Ya, jadi kudu jelas, kudu saimbangnya kahirupan urang supaya urang tumanin. Jadi tumanina teh tumpak nini-niningeun. Nah. Maneh. Cukup teh orang keneh. 7 liter buatan keneh. Bari sedikit kita. Bisa lah itu. Orang ditelepon wajib kena. Aku ini. Kena hujun. Jadi alhamdulillah urang anu hikmah. Ingat aya hiji jelema dipikasieun ku bangsa jin bahkan ku bangsa siluman disegeunin naon cing eta jelema hiji nyaahan ka Allah. Cek kucing oge nya ngajawab cenah kitu. Jadi lamun urang cinta ka Allah ka kucing ka naon segala rupa maka insyaallah makhluk